Jalannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Komaha mama sarehat. Sehat. Ya. Alhamdulillah. Mohon alhamdulillah. Tanya kantongnya sehat ente gitu. Kantong mah pasti sarehat atau orang di rumah. Percaya orang di para royal ya neng. Ngadenge ge channel lamun aya sida kemarek ngajar wal tano. Rek kan ngejual tano. Rek nyawer. Oh nyawer teh ngejual tano gitu. Oh koma anu ngajual eh mah. Buseng itu mun terus nyawer karecing di mana? Nyarek ngontrak bareng bareng yang urang. Yang mungkin aku teh mending ngajual imas ya. Tapi percaya orang di mana royal beja lagi neng. Karena duit ya, ini rame ya. Dia mah ting seleber, tadi ayo karakter runting mobil gue kuat ting seleber. Oh duit teh, hitut, gue bisa hitut, ya gue lah hitut mas ya. Bapak Ajat, Bapak Enju. Bapak Enju. Ibu Misih ya? Mohon. Ya, ya, mohon ya. Bapak Enju, Ibu Misih. Ayo Rosin tesaha. Putra nak. Putri, mohon anu nikah ya. Panganten teh Rosi. Mohon. Nuju nikahkeun Pak Enju. Sanes Pak Enju nikahkeun. Ye, aya kumaha sih? Pak Enju. Pak Enju. Boga anak. Boga anak. Tah eta anakna tadi sana mina. Teh Misih nya. Teh Misih mah pamajikanna. Teh Misih. Teh Misih jeung Bapak. Jeung Pak Enju. Tah nikah kawin. Boga anak ngaranna Teh Rosi. Teh Rosi teh ninggalkeun Bapak Enju. Lain. Lain gitu aja sih dibulak-balik jadi Bapak Enju sarang Ibu Misi boga anak arana Teh Rosi. Teh Rosi. Nah berarti Teh Rosi nuju nikah jeung Bapak Enju. Lain Teh Rosi lah nu nikah jeung salakina jeung calona sia teh aya calona mohon Teh Rosi. Mohon teteh pengantin sama waya tetehku sayang. Amin ya Allah. Panjang umur saya selalu. Mohon. Rumah tangga mah loko sidakem. Ulah dicontoh, ulah dicontoh urang randa de geus aya genep kali mah. Randa lebih ka genep kalina sih. Oh. Aduh jadi randa mah dua kali kemahi sia teh. Buan pan salaki aing kabur aya pada nyaon aing ki ihna nangtung. Ya sia doang tidak awewe nu ki ihna nangtung mah. Ulah nangtung jadi awewe mah nagog sia teh. Buset awewe model aing mah ki ihna gog hayang nyangsar teu hideung. Naon tadi nyangsar? Beureuh ge aing ki ihna gog kuat nyarud. Heeh, naon anu nyarud? Nya biasa paleuleuwi awewe rakitan mah kieu loba nu paregat. Oh eta teh kabel pegat. Heeh. Hayu sugan teh daging jadi aing mah sia teh. Heeh. Panju hatur nuhun ya tos ngundang akeun. Alhamdulillah Bu Misi lewat perantara. Bapak nanda? Bapakku tercinta. Bapak urang. Pokoknya boga bapak di dia alhamdulillah nya. Heeh, boga. Iya kunon sih mana molototan wae urang matahari teh dah. Nyala molotot ada emang keur panas-panasna sia teh meujeuhna. Sok ayo urang-urang nyanyi leur goyang. Panju yang lagu naon? Aya waktu nepi ka asar panjang ieu. Ulah deket teh kamera sia teh. Ka diwan. Hoyong oke siap. Naon cenah? Teu nyaho seuri wae. Ye. Ya udah ujung-ujung oke. Heula kedengeun tanya heula Panju di mana tuh? Kenalan heula Panju teh di mana Panju teh cek anu di mana Panju. Panju. Iya pekon kana. Oh, eta ieu sia mun teu wae ka jelema. Wow, hayang wow kana hajat mah ngeta sia wae aing mah. Sok tanya Panju hoyong lagu naon? Ulah oke wae. Teh Haji. Itu ada lagu naon cenah Teh Haji ayo tuh. Hai buru amaina pangroyalna oge kudu ge urang nyawer jeung manehna manilila banget di koplak-koplak lamun urang copot. Bila ku teuing nepi ka copot tah sia teh. Royal berarti mah Haji teh. Heeh. Sok kumaha ka pangantar minta lagu apa? Oke, siap. Heeh, geus. Oke wae. Batur teh nyileuk-nyileuk aja ngan oke we. Esok lagu mah kumaha akem we kege urang dieu mah nyalawer lah nya. Mangga ka sadayana wilujeng sareng akem lagu nu pertama sareng Bintang Karisma. Mohon. Lagu naon nya? Bintang nya. Mohon. Ada bade request mangga teu kada isin-isin mama hayu atuh. Hoyong lagu naon? Hoyong lagu naon ieu? Ngawitan, gaskeun. Oh, tong era-era atuh teu. Hah? Hah? Joko Tingkir. Tah kitu atuh teu kada isin-isin mama. Joko Tingkir sing bedas gitu. Emang keur viral lagu eta emang keur viral. Siap, lagu Joko Tingkir. Joko Tingkir cenah. Joko Tingkir ku mah teh. Joko Tingkir ngumbedawa terus jadi pikir maraimu mat. Terus kumendang wage. Heeh, eta geus kumasih awe. Kopi campur. Mending gue nino. Ini asuk mah aku bae mangga-mangga nyangkeun. Mungkin aya request Joko Tingkir nya geus rombongan bunda-bunda cantik spesial. Joko Tingkir aya 40 menit ke depan. Nah, raek nya. Pasti raek. Ye, kajeun teu nyawer ge hayu ulah sok era-era. Heeh. Kajeun acara urang hayang joget doang. Hayu teh era mah hayu. Mun ulah ngomong teh era teh hideung sih batur nyoropot deui. Batur mah nawarna aya teu boga duit pake biasa teh naon kitu atuh. Nu penting mah sawer. Heeh.
Kupetnya nyatanya naon kan usum nanya. Mohon mangga. Menerima saweran dalam bentuk apapun orang. Kita tidak hanya menerima saweran dalam bentuk uang. Tidak. Tidak. Orang mambu ngaberatkan penonton. Bung, bung. Ah cena penonton bogana 2000 arek dialungkeun mangga. Mangga. Ah cena bogana 3000 arek dialungkeun mangga. Ya, mangga. Nya tidak mau memberatkan. Nya sing hideung we gitu. 2000 aya 10 kayak 30 kita gitu, cenah nya. Mun sing hideung we sia mah. Teu hideung. Sidang kemah burung cenah geus bayar mahal ge hayang kene saweran. Aing geus beak ti heula sih gaji. Heeh. Geus CF. Aya yang punya Joko Tinggi. Kok lu baca sih lan enggak apa-apa. Ya, apa? Apa benar? Bintang Karisma. Mangga. Anten Berosi, nanti akan ke situ ya. Ayo yang punya lagu. Pikir membedawa, jadi pikir marah.
guys. Duh, dosa naon ge. Balageur kan cek urang dina urang dieu balageur.